Selamat datang di episode 20. Selamat menyaksikan. Mar, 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 Mar. Mar. Nyaho. Di, ini asi wawa. Mar, mainnya Mar. Main ke mana? Biasa, Mar. Ih, Mar tadi tos main jeung Wawan, di pina panas dicari kanan tadi giku si Mama. Rame nya Mar Rame pisan ya. Jajleng. Ajak mana Bapak? Gitu mana mah? Namun ngajakan warane mah teh urang teh teu dibere injem teh lila. Amo tas si oyok mah kudu sorangan we kieu. Oream. Eta naon? Tadi nama ieu teh rek main sabari ngadaran ieu. Yang geus we ayeuna mah main di luar tapi Mar minta eta. Yang. Iya, Mar bunga. Hayang atuh. Mana? Gimana ya? Di rongsok. Itu ka Mama di luar aku rongsok. Hayang atuh, sok. Nah, awan sih. Oh, rek mana mah? Ngeunah deh, wai. Ngeunah? Heeh. Sabar heula. Barudak sadayana dina dinten ieu jalaran Pak Ustad Husein teh tiasa hadir, margi anjeunna nuju ka sawat, nuju kirang sehat, ku sakitna sim kuring nya ngagentos heula nya. Tos apal kan ka sim kuringnya ka Bapak, namina teh panaon tadi teh cenah? Papuad. Tadina urang menjelang kana sasi saum nya. Sakedap deui sasi saum bakal tumiba ka urang sadayana. Tak kusakituna urang salaku umat Islam kadang ngalaksanakeun ibadah saum. Insya Allah nu puasa mah pasti sehat. Anu sok ngagodin Sebeuh. gering seubeuh nya. Bayahna urang ayeuna kudu ngawitan puasa diajar sabulan. Cobi sateuacan kana materi kana pelajaran bade naros nya Jang Wawan nya. Naon hartina puasa teh Jang Wawan? Puasanya eta nahan lapar. Nahan lapar pinter Jang Wawan. Coba Neng Yoyo. Menahan nafsu. Menahan nafsu. Neng Wati. Menahan lapar, haus, nafsu. Bagus pinter hebatnya. Coba Nyimar, naon cenah? Nahan gelut. Nahan gelut tuh nya. Nyimar mah awewe teh gelut meureunanya. Itu tuh ningali Wawun jeung Utep. Wawan juga tetep gelut bageurnya. Terus urang ayeuna teraskeun kana rukun puasa. Sameme urang puasa teh kudu apal. Ieu nya saha nu tiasa nya hari puasa. Nya hari puasa dina bulan Ramadan kaasup kana rukun iman rukun Islam. Neng Mar. Teu nyaho. Aduh, kan Neng Mar teh mati Islam. Tapi teu nyaho eta. Aduh, parna nya hilap. Nah, coba Jang Arul. Kana rukun iman, kana rukun Islam puasa teh. Pak Ustaz. Coba ku Jang Ojak. Rukun Islam pinter Jang Ojaknya. Oh, dasar si bongsor emangnya. Rukun Islam nomor kasabara hiji cenah? Katujuh tuh. Ya, rukun Islam sabaraha hiji Jang Wawan? Rukun Islam aya 12. Aya 12. Capruk. Kumaha Neng Wati leres henteu? Henteu. Cenah tuh cek di Neng Wati ge teu leres. Lain 12 nya, 12 mah tendangan 12 pas nya. Baik Jang Wawan nya. Coba ku Jang Utep sabaraha hiji cenah rukun Islam di Jang Utep? Aya 5. Aya 5. Jadi rukun Islam aya 5. Puasa teh nyaeta anu nomor 4 aya ge dibetkeun nomor 3. Ayeuna sunat-sunat puasa non wae. Sateuacan urang ngalaksanakeun puasa kahiji kedah naon heula? Sampoan. Di sampoan. Terus kuramas terus naon deui? Sahur nya. Terus Jang Wawan? Nakol bedug. Tah, urang urang hijikeun nya. Jadi sateuacan ngalaksanakeun urang kana ibadah saum urang disunahkeun babaras
Nah, disunatkan bebek bersih lahir sareng batin. Nah tadi anu bersih lahir nama kayak nih urang teh ngalaksanakeun kuramas, ibak, kokosok, sampoan, sabunan, segala dicokel-cokelan supaya urang teh bersih lahirna ieu nya. Kudu mandi gede nya mandi ageung nya sunahnya ngabersihan lahir sareng batin lahirna urang ibak dikeramasnya sareng sajabina terus urang ngabersihan batina ngabersihan batin kumaha terutama urang ka ibu rama urang nu masih kene aya berarti urang kedah nyungkeun di hapun nyungkeun di hampura urang ayeuna tos saageung kieu eta teh jasana saha ibu sareng rama urang budak tadi budak badan hampuranya soalnya sekedar di badan puasa tadi loba salah di hampura raja mah teu gaduh salah ka bunda teu gaduh dosa cuman raja na kudu nurut ka bundanya omatnya puasana tong bocor-bocor nya ini bunda jung mantu satu raja balik ke kamarnya iya sok pengen tas salah acuh raja terus gentos acuh kayak bare bobo tong hilapnya baca doa ini bunda cieun nyungkeun di hampura urang ayeuna tos saageung kieu eta teh jasana saha ibu sareng rama urang tiasa ngararaos ka Tepugu. Teh, yuk. Rangkeun main tampra ka bapak urang. Kingkong lain Lah kita tuh teuy. Beneran teuy. bener juga huru atuh Keding di bulan puasa. nya bener Nggak sorangan orang sok. non Nyen susah wae kolot. Ada cengek. Teng tak apalin. berarti keding di aing bakal ningali eta bener obat nyamuk cap kingkong Bae, urang obat nyamuk daya guna naker ngagebahkeun reungit. Mana jeung ceenan jiganan. benar Sak telak-telak juga pampir. Anu ganas teh. urang juga naon Hah? urang Mana juga itu juga Oji si manis jembatan Ancol teh atuh. urang kieu beureun Anjing. Mas. Ini goreng. Anjir, ya. Dialogkeun heula we hari ayeuna sateuacan bulan puasa. belum puasa mah bisa geus urang nya teh nya eta bulu dugan teh adian Heeh. rame Cinu naon teh? awi gombong Awi gombong. awi gombong Itu atuh ka bapak urang lah teh. di mana bapak mana gitu Di kebon. buka kebon Boga. mana Bener teh. mana tuh Pak. nyap Arek minta hampir ka bapak. Nyampura ku bapak. Dan sekedar di bade bulan puasa. Kudu eta mah nya dihampura lah ku bapak. Bapak ge saruan teh dihampura. Pak. Arul menang teh. Nangkep bapak. Nya siap. Hampurannya Pak. Nya dihampura. Ya, sing rajin puasananya, sing bener puasana. Ame dihampura ku Gusti Allah di kabulkeun doa-doana nya. Ini Pak. Arul bade nganter langsung. Oh, Pak hampura ya Pak nya sami-sami. Arul antar yuk
Jadi kamu ke orang. Dari kayak nu mending teh. Geus. Nyates, ya Pak. Sok. Sok. Ram. Hampura, Ram. Ini rasanya teh. Tap. Lo cerita tap. Tap puasa tap. Lo bebecak ojaknya. Ke bisa carikan si ojak di urang. Ke smackdown dian. Hei, Rul. Si Wan. Tuh, si Wan. Ampuranya, ini bulan puasa ya, rame nya. Anjing Arul, Arul, dasar jadu inen, duye, enen, dasar Arul. Duinan. Mar, kunaon? Geus jiga asa nu keur bararingung kitu. Mar teh bingung, da hampura ka mama kumaha. Da Emar mah teh boga salah, mama ge teh boga salah ka Emar. Emar mah sampurna. Wati tos cager. Hah? Tos cager? Teu gering deui Wati, adengekeun Mar ngomong. Bener gitu. Wati, tos minta hampura ka mama. Tos Wati mah pas wengi, pas uih di pangaosan, langsung Wati mah ka mama minta hampura. Semar kumahanya minta hampurana kudu we. Ke dikutuk ke jadi aan tuh. Limbung rahet. Nona. Wan, kunaon mana cicing wae. Urang tua ni teh rek minta hampura ka indung urang. Na betul wani. Apal sorangan indung urang mana mah. Mun aka barang rusakan teh sok jadi salur mun ongko teh. Urang teu wani teh. Nabet ketemu ketuani. Manena bedegong meureun. Tapi urang wani teh ya. Lamun indung urang diadukeun ta jeung Mang Duye. Menang kene indung urang mah sarermun Mang Duye mah naon. Urang wani kene ta ngahadapan Mang Duye mah. Indung urang mah geus sarermun ongko, Ultraman ongko tuh coba Mang Duye mah naon karek monsterna doang. Kamu tuh iya kayak indung urang mah sieun jadi teh. Manena bedegong geura diajar di sekolah tong bedegong wae. Nah, ning teh sing dicabok Tong udat-adat tareh puasa. Hah, kumaha lamun sameme puasa gelut lah. Mung. Da mana mah sok nyaanan gelutna ge. Har, ari gelut mah nyaanan mah nyawawadulan. Tep. Ai gelut wawadulan kumaha? Kilin. Gitu. Anu nyaanan Kumaha? Mana lewat tep ah, urang ikan nunggur maneh. Encan? Encan. Rul, tuh. Rek mana? Rek makan bapak, rek diarah, ngarek puasa. Terus di mana? Biasa, minta hampura ka bapak. Hah, urang can minta hampura ke indung urang. Si yakin. Hai, gara minta hampura. Kamari beak barang ke dapur ke mana? Mana oge saruana? Urang. Eta mah engke we lah nya, masalahna anu masing-masing heula. Saruana tuh mana ge hampura ka indung urang. Nya engke lebaran nya. Lila. Nya make lila sakedeung deui, sabar. Hiji deui. Mana teh minta hampura ka urang? Bang salah naon gitu? Eta beut ngalelewe wae. Mendingan tah hampura ka urang deui. Aduh. Nanti ngebang. Bareng.
Raja minta maaf ya Pak. Tuh, sing sabarnya tuh. Kena ya orang tuh. Jeung barudak. Hari dia maneh macan naon teh? Nah, kurang apa? Nya naon? Allahumma balik lana. Nu bener tuh. Tuh. Buah-buah mana ieu? Tanya aku beran saya. Ya tapi dah, kamu pak orangnya mana biru, Roh? Biru. Itu biru. Iya biru. Belah dituna tuh biru. Itu Roh. Bakawna. Dengan dia bungana. Cina aku mau hanya. Dengan dia gitu Cina. Anang segala ubu deh lah. Panas. Tersep ponang lu maneh teh. Kudu mantuan ngarabut. Jeung unur ragrag. Ini rek potong ge. Kalah hoyang tang kalah hungkul aja. Aduh, saya cep ojaknya. Mang Ajum. Hah? Otak? Siapa kapok mau kan sampai aing? Hah? Iya mamang sampai tadi dinya kebon etan wa entur lain Yo, asal sia nyaho nya ojak. Ti ujung ditu di ujung ditu kebon aing. Sia ngeunah plak aing dipaukan. Oh tanu ieu Mang Ajum. Alah. Salah euy. Itu Mang tong adat-adatan wae Mang. Keun itu bulan puasa. Ancan puasa lagi. Nya enggak satungke urang nyokotna pas puasa teh moal jadi. Ih, babar teh sia. Nyangke urang mah nyokot mah bulan puasa mah Mang Ajum teh adat. Borokok sia, ngajawab bae. Nya heueuh tuh Mang. Sikat ku aing. Sok. Rek nyokot ayeuna apa ke bulan puasa urang mau barudak. Tuh loba kebon sampeuna. Mending ayeuna hiji. Sok, bulan puasa mah teh bisa ngambek Mang Ajum. Mending kabeh ku barudak. Lanjut. Kurang ya, Mang ya? Lanjut. Kurang ya, Mang ya? Lanjut. Mang Ajum nuhun pisan. Nuhun Mang ya. Ya, ampura Mang ya. Mang Ajum panggil pisan euy. Kuyuk sia. Urang main kuyuk Mang, anak kingkong. Ih. Mang nuhun. Assalamualaikum. Yo, Wan. Maneh teh ku ayeuna mah kudu menta hampura ka indung maneh. Yeh, tep di bejaan urang embung teu wani, tep. Pasorangan indung urang juga salarmun kitu galak. Bejaan tuani teh urang mah embung. Ari mana rek ka mana? Rek neangan aojak ti tah indung urang. Di tadi. Heeh. Nilin teh aya tah Aojak.
Tep, Wan. Naon? Sahur emak. Naon? Wih, Rek naon gitu? antir balanyang ke jang mungahan. Ayo tuh udah rek balik. Ya, terbuka sampo gitu. Yang buat? Hayang atuh. Ah, mending ngalah weh. Nah. Di kebun Mang Ajung. Igirang pamer Mang Ajung. Erekan. Mau iya urang teu dicarekan. Ayo tuh Mang Ajung nang di kebun. Bager. Heeh, bager. Pengen bagus Mang Ajung teh. Sancan bulan puasa. Banyak. Ayo. Mau ngambek coba. Iya, iya, aya kene di ditu. Aya kene. Lega kene kebun Mang Ajung kosentar apa tadi kebun eta teh. Iya. Iya, bejakeun we. Si Ojok tadi. Oh, iya urang na mawa. Aya Mang Ajungna sok teu percaya mah. Bejakeun aku mah tadi. Aya bejakeun si Ojok tadi ngalah gitu. Oh, nanti tanya kalau Mang Ajung nanya. Nanya. Yuk. Tetap. Yuk. Mang Ajung. Naon sih ya? Cenah di dia mana ngapa sampai teh ojak cancan bulan puasa. Kadek wae sia. Kalau tuh mang tunggu di kadek. Ngomong teh. Nyokotlah sampo karek di ambekan di kadeknya. Da sasi awan gitu. Dan tadi ngaji ngecek si ojak cenah. Balik. Nya betul nya. Ya. Ayo wawan nyokotlah sampeuna. Karek Mang Ajung ngambek. Bisa lah. Ikan, matong. Oh, awas ya Bang, bulan puasa beak teh sampai kurang di Bang. Wan. Sok. Banjit. Ngambung. Sok rambut dua. Sok. Udah sampo aing boros bulan puasa. Wan. Duh ieu barang kamarana nya. Ara leuweuh. Perasaan kamari teh aya keneh. Kamarana ieu teh. Mak, di dapur aya naon? Neng hayang mam. Tingali waktu ku neng nyelira ka dapur. Nya atuh. Nang ka diheula neng sagedep neng. Naon, Mak? Ieu karabatan mah teu araya kamarana. Dengan neng apa ka mana? Terang. Tadi aku mak kerek dijual ke tukang rongsok. Sugana ka beli sendal. Moal, Mak. Paling gika beli ciki jeung arum manis. Geuning neng terang. Kade babah ku neng. Ayo dikamanakeun sia. Eta ka tukang rongsok. Menang naon? Tadi kan geus neng ngomong menang ciki jeung arum manis. Mana ciki jeung arah manisna? Tadi dia disawarin di ku si Arun. Bohong ah. Ih beneran mah, namun tuh percaya mah belah loba bubututan. Udah teh. Mah tong ngambek atuh. Dis kedeng di teh eta bulan puasa. Bae deh oyok mah teh dibelikeun eta oge, teh dibelikeun sendal oge. Barina ada lenjang maneh, keur bapa maneh. Makan. Makan keluar atau makan ke dapur? Ke dapur we ah. Semangat tuh nama orang puasa sarangan. Gorilingkan. Padahal barungah coba. Dari itu gorilingkan. Estafet. Mau ditumbuk di tengah-tengah bagiku. Ditumbuk. Oh, eta mah sama. Lapar. Acara munggahan berarti orang kedang ngadoa. Makan lewati. Sambal buatan wati. Asin. Yuk sama nak sendok. Yuk yang asin atuh yang asin. Wati. Sambalna laos teh. Iya yang eta kumaha. Yuk kita. Ayo sambal Mie atuh. Laku ternyata. Kan paeuna uap. Utap. Entuy. Si Utek mah make suku. Sailor Moon kurang cicing wae. Euy. Urang sieu. Sekarang pakan ku si Ayo. Sieu lamun ngadat. Kunci Arun oge. Si Arwanya. Sok pada mah adukeun tuh jeung Godzilla. Saya itu tuh tahunnya seueur keneh. Mama. Yang sambal. Oh, ini barudak. Emang Oke, kurang ngumbah karpet masjid. Kan lu bade ngering? Manggiring. Udah ngene. Kalian tenan naonnya?
Bang Ajung. Woi, kemana mau dok? Aku mau karpet. Apa tahun? Mau karpet musola. Ayo yang lain. Bisa malepas. Nggak bisa, Bentar. Mana banternya? Orai yang luang leong kasawang. Tong kasawang karena kedembukan. Terus kenapa aing body? Bantuan tuh entuy. Terus mana ku nonton ngiluan? Tinggal naon? Kita ngumbah karpet. Apa nu salah? Kan orang mau barudak ka dieu. Geus mana pi ka dieu, dasar rubuh menang pahala. Urang kan ngagiringkeun barudak. Mana kan bos nanya? Ya, orang kan bosna. Terus mana ku nonton ngiluan eta? Kurang kan wakilna. Aduh, aing ngomong ngembung ngumbah mana mah. Lamun Yap. aya bos kudu aya wakil. Bener. Yok, isukan kan geus mulai puasa. Terus semua cinta-cintaan deh aja siapa. Kunaon? Bising puasana batal, yok. Tak kitu atuh di kamar teh maneh teh. Ya Allah, orang rugi, yok. Mun misalkan puasa ngomongin cinta, puasana batal. Mending oge batalna karena mau sampai di kebun Mang Ajum. Seru wae. Atena naon, tapi lebih berharga, yok, daripada karena cinta batalna. Manek minum mah. Moal Kunaon? dosa jak. Anya itu kan kedeng deui. Buahna geus kembangan. Usum buah. Buah. Heeh. Kayak itu. Arek batal mah. Urang mau buah. Yuk, mau. Kebun kerang, teman kebun kerang. Orayan. Turut marna. Sik mana dia teh lumayan. Orayan. Hoi. Mending ge mau ke Mang Ajum puasa mah. Mang Ajum mah sok bager. Galak semua aja mah. Puasa mah bager Mang Ajum mah. Tuh tinggal di Mang Ajum beungeut tah. Kuat ka bager kitu. Heuh, satubet seuri. Ayeuna mah bager Mang Ajum teh. Tinggal itu. Aduh. Kamari urang dibere sampo. Nya. Heeh. Urang geus mama teh. Mikir ojak we canak-canak. Bener urang tanyakeun ka si Wawan teu percaya mah. Wan, Mang Ajum bagernya. Pager, kamari gerek mere sampe kawawan. Dua tangkal. Dua tangkal. Pokoknya mah Mang, bulan puasa mah beak we sampe telah. Cek aing oge pan kamari kan namanya bulan puasa. Amun bulan puasa mah ngana sia. Jauh atuh. Ngaran lagi bulan puasa Mang Ajum teh bisa Aing mau bisa kumaha. ngangkat. Tapi awas, geus bulan Sawal ku aing pembalasan. Tong atuh mah. Sia. Ya, ku aing. Ngomong mah, yang mending beakeun ulah sampeuna. Heeh. Ayeuna mah ku aing dispensasi tah sia ku aing. Mau diambak penyembalan. Ojak buru kena tuh ojak. Teu kuat ya. Kalau dah kuat kurang deui. Buru teu kuat.
Terima kasih sudah menonton sampai episode 20. Selamat menunaikan ibadah puasa.